Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka ibu-ibu anu masih di luar, mangga supados ngalebetan ala ieu masjid. Mangga ka ngalebet, kade. Cai. Kumaha bersih. Mangga ibu-ibu lebetan heula di palih dieu di lebet masjid masih kene kosong bade dikawitan ku ngaos tahlil sinareng doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Bapak Ketua DKM Masjid Al Ihwan nu kupribados dipihormat, para bapak, para ibu, tamu undangan sanadi hadir. Kupribados dipihormat. Ibu-ibu ahli pangaosan anu kupribados dipihormat, langkung dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puja sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana parantos dipasihan nikmat sehat sehingga urang tiasa sumping ka ieu masjid dina acara syukuran sareng pembukaan pangaosan mingguanan di Masjid Al Ihwan nyaeta Kampung Picung Leuwi Seeng. Selawat sinareng salam mudah-mudahan cini paculangkeun ka junjungan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kula wargina ka sahabatna sareng anu turut tumut ka anjeunna di kayama kiamah mudah-mudahan urang sadayana si ka umatna kumantena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu sadayana sumangga atuh acara ieu sarta acara dikawitan nyaeta urang sadayana urang ngadoakeun heula ngadoakeun ka nyaeta ka ngadoakeun heula ka salah ka muslimin muslimat anu teu nuju teu daramang dina waktos ayeuna mudah-mudahan ada jenah di pasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala sareng mudah-mudahan dicabut panyawatna sing diganti suka kesehatan sareng mudah-mudahan dina aranjeuna nuju teu damangna sing jantenkeun nya eta penghapus dosa ka mantenna ka anjeuna. Amin ya Allah rabbal alamin. Sareng anu kadua nya eta anu kadua pamaksadan dunia akhiratna mudah-mudahan sing di hasil maksa deken nyaeta aranjeuna nu katilu nyaeta anu nuju milari ilmu mangga urang doakeun mudah-mudahan sing digampilkeun anu di sakolahna di RA na di TK na di SD na atawa di MI na di tingkat SMP na anu di tingkat SMA na anu di pesantren na anu nuju kuliahna mudah-mudahan
sing digampilkan oleh ilmu napas dan ilmu nuser nyata bermanfaat. Semudah-mudahan nyata Bapak Ibu sadayana urang nuju milari ilmu nyata pangawasan, mudah-mudahan urang sipasian ilmu anu bermanfaat. Amin ya robbal alamin. Sang mudah-mudahan anu nuju milarian rizki nyata para bapak, para ibu sadayana maisyah di dunyana, mudah-mudahan sing digampilkan pasan rizki nu seueur nu halal anu barokah anu tiasa nasorupkeun urang sadayana nya kanggo naon nasorupkeun dina untuk ibadah ka Gusti Allah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sareng atuh anu nuju naon nuju ka kandungan para ibu muslimin muslimat menuju ka kandungan, mudah-mudahan sing dijaga diriksa kandungan anak baik anu naon anu tos waktos ngalahirkeunna mudah-mudahan digampilkeun, mudah-mudahan sing pasihan kasehatan waktos atas ngalahirkeunna. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sareng mudah-mudahan doa salajengna sim kuring nyata ngaduakeun kana tos parantos ngawakapkeun ieu tempat baik tempatna baik nuju ngarehabna nyaeta ngawakapkeun berupa hartana mudah-mudahan sing dipasihan pahala nu berlipat ganda ku Allah Subhanahu wa taala. Sedang mudah-mudahan upaya nu ngawakapkeun eta parantos mulia karomatullah mudah-mudahan sing ngocor pahalana deka kadui ka alam kubur ka mantenna. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sareng salajengna nyaeta urang ngaduakeun ka para karuhun urang sadayana nu tos mali ka rahmatullah. Mudah-mudahan sing ditampi iman Islamna siamutan dosana sing dicang padangkeun alam pakuburanna. Mudah-mudahan sing disimpen dina taman-taman surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya robbal alamin. Allahumma maghfir lahum warhamhum wa'fihim wa'fu anhum. Itu tahlil heula. Langsung wae. Maksud tetei. Mangatu urang sanya walah dinia barakati mul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengna ternyata bade kawitannya acaranya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedua kali ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Langkung tipayun mangga urang sami-sami panjatkeun puja sareng puji kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana mantenna tos masikeun ka urang sadayana nikmat sehat nikmat iman sehingga urang tiasa nyumpingan kana ieu acara nyata acara syukuran sinareng pembukaan pangaosan di Masjid Al Ihwan Picung di Kampung Picung Leuwih Seeng. Selawat sinareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkan ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka sahabatna sinareng anu turut temut ka mantenna di kayaumah kiamah. Amin ya robbal alamin. Bapak Ketua DKM nu kukuh baros dipihormat, Bapak Kepala Desa nu kukuh baros dipihormat, Bapak Mubalig, Bapak Ustad, Nuku Pribados dipihormat, Bapak Tamu Undangan, Ibu Undangan, para ahli pengawasan, Anuku Pribados dipihormat, sim kuring di dia nyeta badannya pengacara, badai ngadugikan nyebatan rupi-rupi acara, anu bade didugikan dina acara syukuran sinareng pembukaan pengawasan mingguanan di Masjid Al Ihwan, anu alhamdulillah nyaeta tos rengse dina pembangunan anak tahap kahiji.
Dupi sunan acara, nuka hijinya eta pembukaan, nuka dua pembacaan ayat suci Al-Quran sareng salawatna, nuka tilu sambutan-sambutan, nyaeta sambutan nuka hiji ti atas nami DKM Al-Ihwan, nuka salajeng nuka dua nyaeta ti aparatur pemerintah, kepala desa, anu salajeng nyaeta ti sambutan sareng tausiah, ti penceramah, ke anu aya opat, nya, kami hadir sedayana. Selajengnya acara doa sinarang tutup. Mangga supados barokah ya acara urang kawitan ku awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan acara tikawit di akhir aya dina kalancaran sang aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Atuh sim kuringnya sinareng panitia ngah hapun tena, iya nya agepor gitu. Udah pada nyaras di payun.